Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih ajrih kapihatur kahiyang rumuhun hiang murbeng alam Gusti nu Maha Suci Pangeran nu Maha Kawasa Allah Subhanahu wa Ta'ala nu ngawasa sadaya alam, alam karasa, alam karampa, alam berang, alam peting, alam hidung, alam bodas, alam bihari, alam kiwari, jeung alam po isuk. Ngawengku hirup ngampar jagat, nganci kana diri, jadi rengkak, jadi lampah, jadi paripolah, jadi adab, jadi peradaban, jadi kabudayaan. Nu kapihatur pupuhu DPRD Kabupaten Purwakarta, mewah sadaya para wakil ketua bahasa Sundana, miwah sadaya sulur pupuhu DPRD sami tos diiket diacuk hideung harpanana mung hiji tiasa penghasilanana sami sareng anggota DPR RI keprok hari ningali playboy ceurik teh kadang-kadang teu percaya tadi teh. Kapihatur nu dipihormat Ki Adi nu tadi tos janji moal nyarita kuring teh hareupeun Kang Dedi sabab eta sumpahna sumpah Om Jen mah nu teu dilanggar mah ukur eta nya eta sumpah moal nyarita hareupeun Kang Dedi sumpah nu sejen mah utama nama janji ka awewe rata-rata teu ditepati tapi diwengku ku jabatan anu di cangking anjeuna ceuk anjeuna teh kieu meuning keneh jalma awuntah boga jabatan jadi tobat daripada jelema bageur boga jabatan jadi kumat keprok bener meuning keneh jadi garong jadi pamimpin jadi bageur daripada asalna bageur jadi pamimpin jadi garong. Tenang Om Jen, doa di wanita-wanita yang ditinggalkan Om Jen bisa jadi bupati. Kapihatur Ki Adi wakil bupati Kabupaten Purwakarta tur nuhun akur benernya alhamdulillah moal perebut rezeki moal perebut pamajikan da urang ge nyaho wakil bupati teh sieun pisan miwah bojo sadayana kapihatur ieu hapunten dipayunkeun Ki Lanceuk Bupati Purwakarta 2023 2008 Ki Lanceuk Kang Lili Hambali Hasan anom keneh dugi ka ayeuna sabab teu pernah nyandung baheulana moal aya kuring jadi gubernur ayeuna lamun teu aya palili jadi bupati kuring hari kapihatur Ki Lanceuk Kang Dudung B. Supardi wakil bupati kuring tahun 2008 tahun 2012 sekda kuring anu pernah nganganteur ke kuburan akina pada harita kuring keur jadi wakil bupati nyaritana siga kolot inget we tahun sabaraha lahir 7 hiji hayu urang ka dieu dibawa ka kebon kolot sah ieu teh kuburan Uyut naon urusanana jeung kuring eta nyarita cenah persis Uyut cenah sigana membeureun kasurupan kuring teh Kang Maman Rosama teueuh Sukramanggala sateurehan sareng Bapak Bupati almarhum nyaeta Bapak Sudarna TM keprok atuh aya keneh oge juru tulis anu kasep ngalempereng koneng jangkung sampulur anger pemajikan masieun Kang Haji Padil Karsoma keprok juru tulis sarita kasebatna teh papih
kurapihna dugi kaina can kapangih kapogo papi saha di Pemda. Sadaya sepuh pina sepuh katingali mantan asda tilu hapi hatur Kang Aep sareng nu sanesna teu tiasa diwincik hiji-hijina unsur pimpinan daerah Kabupaten Purwakarta sadaya nu sami linggih simkuring teu tiasa nyebat hiji-hijina tos disebat hadi ku Bupati sareng ku Ketua DPRD anggota DPR RI nu ngawakilan Dapil Purwakarta Karawang Bekasi anggota DPRD Provinsi Jawa Barat nu sami linggih rencang simkuring di Provinsi nu sami linggih bagian lenggah di Balai DPRD Kabupaten Purwakarta sepuh pini sepuh para kepala desa kepala dusun parangkat sareng aparat nu sami linggih para camat kum teu diwiji-wiji sadaya ketua partai politik nu sami linggih ajrih kabeh hatur kasadayana naon nu janten udagan urang mimpin daerah udagan urang mimpin lemur tepan hayang nanjirkeun ajen inajen harkat jeung martabat luyu jeung tujuan urang merdeka ari tujuan urang merdeka tepan hayang nanjirkeun harkat martabat bangsa urang jadi bangsa nu boga wiwaha jeung komara kulantaran jadi wiwaha jeung komara dinu panceg galur Tatar Sunda Provinsi Jawa Barat disebatna gemah ripah repeh rapi Purwakarta wibawa Karta Raharja lampah dinu ajaran nu dilakonan loba jelema nu teu ngarti naon nu kudu ditanjeurkeun di lemur ieu maka kuring ngagem ajaran nu disebat papat kalima pancer papat kalima pancer hartina opat anu ngahiji disebatna pembangunan berkarakter papat kalima pancer papat kalima tunggal congo nyurup kana puhu keris manjing kasarangka loba jelema nu nyarita eta teh Sunda Wiwitan Sunda Wiwitan teh naon Sunda Wiwitan teh hiji sistem nilai nu diajarkeun ku karuhun urang nu pangheulana mincak di tanah Sunda kumaha ieu ngokolakeun ieu lembur ku opat rupa pakarang hiji apal kalemahna dua apal kacaina tilu apal kaangina opat ka apal kapanan poekna sing saha jalma nu apal kataneuhna nu apal kacaina nu apal kaangina nu apal kapanan poekna eta jelema apal ka dirina sing saha jalma nu apal ka dirina eta jelema bakal apal ka Gustina papat kalimat tunggal ngawangku ajaran yen kaluhur urang geus boga pemahaman ngeunaan ketuhanan atarpi teologi teologi ngawangku diri nu sebat sareundek saigel sabobot sapihanean kacai jadi saleuwi ka darat jadi salogak ajaran kamanunggalan ari ajaran kamanunggalan teh ajaran katauhidan da tauhid urang teh kuduna manunggal jeung naon antara nu diciptakeun jeung nu nyiptakeunana disebatna dinu ajaran Islam sidik amanah tablik fatona eta ajaran teh ajaran kamanunggalan ngan urang salah ngalarapkeunana jeung salah sasaran teu aya pakuat pakaitna papalingpang ajaran Islam sareng wiwitan ngawangku naon wiwitan ngawangku cara ngokolakeun lembur ngawiwitan ngawang kudu disebat pembangunan berbasis ekologi disebat go green wiwitan ngajarkeun naon wiwitan ngajarkeun nilai-nilai kasundaan nilai-nilai kasundaan nilai-nilai ekologi nilai-nilai pembangunan masa depan kukituna kadituna nilai naon nilai penyerahan diri nilai teu meunang ngaleuwihan batas saestuna ieu nilai teh mangrupikeun nilai ajaran nu disampurnakeun ku sumpingna ajaran Islam disampurnakeun anak kumaha disampurnakeun sina sahadatna sina salatna sina zakatna sina puasana sina manunggalkeun jeung hajina eta nilaina teu aya papalingpang teu aya pakia-kia lamun ngawangun Tatar Sunda nu ngawangun Jawa Barat nu ngawangun ieu lembur teu ngarti kana wiwitan pangwangunan bakal kalangsudna naon urang bisa ningali dinu tata ruang saya bahasa Indonesia kan biar mengerti kita akhirnya bisa melihat tata ruang
Tata ruang kita tidak mengerti akan wiwitan. Ayo wiwitan teh asal muasal, di mana asalna diciptakeun gunung, di mana asalna diciptakeun tanah, di mana asalna diciptakeun cirah cai, di mana diciptakeun laut, di mana diciptakeun eta ilmu geologi jadi dasar pembangunan tata ruang. Apa yang mengakibatkan keambrukan Jawa Barat, kerusakan lingkungan, penyakit, bencana yang tidak berhenti? Karena apa? Para penyusun tata ruang tidak ngerti wiwitan, akhirnya tidak ngerti ilmu geologi, akhirnya tata ruang disusun berdasarkan kepentingan ekonomi, kepentingan pariwisata, kepentingan pembangunan ini, pembangunan itu, pembangunan ini, tetapi dia tidak melihat kebutuhan masa depan. Apa yang terjadi? Bencana lebih mahal daripada nilai bangunan itu sendiri. Ini perlu saya sampaikan. Untuk apa? Jadi Sunda Wiwitan adalah ilmu geologi. Kerangka inilah yang merusak cara berpikir kita. Mari kita lihat berapa penghasilan APBD Kabupaten Purwakarta pendapatan asli daerahnya, padahal pasirnya sudah dikeruk, padahal gunungnya sudah ditebas, padahal pohonnya sudah hilang, padahal setiap hari pabrik-pabrik keluar limbah. Berapa PAD-nya? Tidak akan sampai 100, tidak akan sampai 9 triliun. Berapa penghasilan Kabupaten Badung, Bali, yang dia tidak menebas pohon, yang dia tidak membongkar sungai, yang dia tidak membongkar gunung, yang di lingkungannya hampir tidak ada pencemaran. Ternyata orang yang merawat alam jauh lebih makmur dibanding dengan yang merusak alam. Di negara manapun, negara-negara yang mengelola alamnya dengan baik, yang mengelola sumber daya alamnya dengan baik, negaranya tumbuh menjadi negara yang kaya raya. Tetapi sebaliknya, di negara-negara yang mengelola sumber daya alamnya secara ugal-ugalan, melakukan eksploitasi tanpa henti, tanpa mempertimbangkan aspek ekologi, pembangunan yang berkesinambungan, yang menganggap dia Indonesia adalah warisan bagi dirinya, bukan titipan dari leluhurnya. Apa yang terjadi? Kerusakan lingkungan tidak henti, bencana tidak pernah berakhir, kekurangan air dalam setiap waktu, kemiskinan tidak pernah berakhir, rakyat yang miskin dan tumbuh menjadi preman di setiap sudut penambangan, premanisme pasti selalu tumbuh. Korupsi yang tidak pernah berhenti, pengemplangan pajak yang tidak pernah berhenti, patgulipat dalam menyusun pajak untuk dibayarkan itu terjadi. Saya tidak melihat kejujuran di baliknya. Untuk itu kudu kumaha balikin ke asalnya. Kata Quran, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalimat innalillahi wa inna ilaihi raji'un dikumandangkan kapan? Didengar di masjid, di surau-surau ketika ada orang meninggal. Apa itu maknanya? Kalimat innalillahi harus senantiasa dipendengarkan dalam setiap waktu, dalam setiap detik, dalam setiap menit, dalam setiap jam, dalam setiap hari, dalam setiap minggu, dalam setiap bulan. Pada siapa? Mereka yang mengalami kematian hatinya, mereka yang mengalami kematian pikirannya. Maka kalimat innalillahi harus senantiasa diucapkan oleh ketua DPRD, oleh gubernur, oleh bupati. Untuk apa? Agar hati-hati para pembuat kebijakan tidak mati, agar hati-hati para pengambil keputusan tidak mati, agar bangunan yang kita bangun adalah bangunan yang hidup, bangunan jalan yang kita buat adalah jalan yang hidup, sungai yang kita tata adalah sungai yang hidup. Hidup itu adalah hayat, hayat itu adalah hayyun, adalah nilai. Allah itu hidup dan menghidupkan. Maka dalam kaidah Islam itulah disebut dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim itu bagi orang Sunda itu sebuah nilai lama yang disebut dengan Siliwangi. Apa itu Siliwangi? Silih asa, silih asu, silih asi. Silih asa, silih asi, silih asu itu filsafat apa? Filsafat tentang nilai-nilai di mana sebuah daerah hidup berdasarkan nilai ketuhanan, nilai ketauhidan, di mana manusia itu dalam rekayasa kehidupannya tidak boleh mematikan orang lain, dia harus menghidupkan orang lain. Petani menanam
padi dari kehidupan mikroorganisme yang ada di tanahnya, ada cacing, ada unsur bakteri, dan ada unsur udara, ada unsur hara. Dia adalah hidup. Kemudian dihidupkan lagi dengan jatuhnya kotoran hewan di situ, dengan air kencing hewan di situ, maka dia hidup selamanya, saling menghidupi. Ajaran barat mengajarkan tentang kimiawi, di mana kimiawi mendorong orang tumbuh, tapi ditumbuhkannya ada batasan waktunya. Dia akan ada kehancuran hara, kehancuran mikroorganisme. Dalam jangka panjang tanahnya akan kering, akan ada residu. Makanannya mengandung unsur kimiawi, residu menyebabkan kanker, serangan jantung dan sejenisnya. Itulah falsafah yang dikembangkan negara lain. Kenapa? Mereka mengejarkan untungan jangka pendek, karena dia mengejar kapital dalam sebuah daerahnya. Itu berangkat dari sebuah filsafat Bellium contra omnus, homo homini lupus, bahwa manusia itu adalah hidup, membunuh dan membunuh. Mereka yang menangkan pertarungan adalah mereka yang bisa membunuh banyak orang, mereka yang bisa mengalahkan banyak orang. Maka teologi Sunda tidak mengajarkan mengalahkan, tetapi nu jauh urang deketkeun, geus deket urang layetkeun, geus layet urang pahetkeun, geus pahet silih wanikeun. Itu beda. Itu beda. Kiblat kita dulu mengarah ke negara lain. Tetapi apa yang terjadi hari ini? Negara lain meninggalkan filsafat usang ini. Di saat bangsa kita sibuk mendorong kimiawi menjadi sistem dalam produk pertanian, peternakan, dan perikanan, negara lain memasang pamflet dan label dalam makanan yang masuknya. Dilarang masuk makanan dari Indonesia, buah-buahan dari Indonesia, ikan dari Indonesia yang sudah tercemar merkuri, kemudian ikan yang berpestisida, makanan yang berpestisida tidak boleh masuk ke negara kami, silakan balik. Amerika di counter negaranya menulis pada bumbu masakan yang dikirim dari Indonesia, maka bumbu ini menyebabkan kanker, bumbu ini menyebabkan makanan itu jatuh dan tidak laku. Indonesia menerima kiriman buah-buahan yang penuh dengan residu, menerima ikan yang penuh dengan residu. Barang-barang baik dari kita dikirim dengan harga mahal karena tujuannya baik. Ikan yang dari luar negeri yang tidak dipakai negaranya sudah dimakan oleh bangsa kita. Saya nanya pada seorang yang ahli di bidang itu, kenapa orang Tiongkok mengirim ikan yang suka ada di atas itu dikirim ke Indonesia? Di negaranya itu ikan tidak laku, Pak Deddy. Kenapa? Orang Tiongkok tidak suka makan ikan yang ikannya naik ke atas, karena dia makan kotoran. Orang Tiongkok makan ikan yang di dalam lautan yang terdalam karena dia bersih. Saya bicara apa? Saya sedang bicara Indonesia emas. Saya sedang bicara Jawa Barat istimewa, bahwa generasi ke depan harus dilahirkan oleh apa? Dilahirkan oleh rahim yang ikhlas, yang tidak boleh ada unsur kimiawi dalam dirinya. Kemudian ketika dilahir, dia harus minum susu formula apa? Makanannya apa? Setelah itu udara yang dipakainya apa? Setelah itu kandungan ikan yang dimakannya ikan mana? Jenis apa? Ada kandungan bakteri tidak? Saya katakan, sungai yang ada di Jawa Barat, Citarum termasuk ke sini, sudah tercemar bakteri. Apa yang terjadi? Anak-anak hilang kekebalan. Pak Deddy, anak-anaknya sehat iya, tapi dia emosional. Bagaimana emosional? Tangannya mudah membunuh, tangannya mudah bunuh diri. Kenapa? Dia makan protein yang protein sudah keracunan bakteri yang mematikan. Maka saya memimpin pasti banyak tantangan. Saya memimpin dari dulu pasti banyak hujatannya. Saya memimpin pasti banyak ancaman pada diri saya. Kenapa? Karena saya memimpin bukan untuk diri saya sendiri. Saya memimpin untuk anak-anak cucu saya ke depan. Saya bukan pewaris Jawa Barat, tetapi saya adalah orang yang dititipi Jawa Barat untuk diperbaiki. Perlu disampaikan, perubahan perda tentang tata ruang di Jawa Barat tahun 2022 telah menghilangkan 1,2 juta hektar tanah yang itu daerah hijau, berubah semuanya jadi bangunan, jadi hotel, jadi resort, jadi daerah-daerah penambangan. Apa yang terjadi? Tiap hari HP saya selalu berdering, ada kematian akibat longsor, akibat banjir. Dalam setiap waktu saya sudah tahu berapa puluh miliar uang yang saya keluarkan. Ini
Ini arah, ini kesadaran. Dan tidak ada jalan lain bagi saya kecuali terus maju, tidak boleh berhenti. Saya tidak takut apapun. Kenapa? Karena saya orang yang diamanahi oleh leluhur saya untuk mengembalikan kembali ini alam ke asalnya, bukan alam yang asal-asalan. Karena itulah kita hari ini mendapat tantangan masa depan. Para anggota DPRD digoda oleh apa? Oleh kebutuhan politik dalam 5 tahun. Kuring ge nyaho status anggota DPRD SK mah di Bang Jabar. Saya juga ngalamin selama jadi wakil bupati SK Bang Jabar, bupati SK Bang Jabar, boga sawah, boga kebon di Bang Jabar. Kecuali hari ini yang saya tidak pinjam. Kenapa? Karena saya sudah duda, tidak punya kebutuhan. Karena YouTube-nya lebih besar daripada gaji gubernurnya. Nah, ini arah Pak. Saya ngajakin teman-teman. Jadi lamun gubernur ngajak, ya jembatan melengkung, ya bentukna, ya julang apakna, ya imahna, ya naon nataan itu yang kaharep tah urang teh lamun hayang jadi provinsi maju, hayang jadi kabupaten maju, kudu boga opat kamajuan. Hiji boga kualitas bahasa, dua boga kualitas dahareun, nu katilu boga kualitas pakaian, nu kaopat boga kualitas seni, peradaban teh ieu, sing saha nu ngawengku bahasana, sing saha anu make pakaianana, sing saha anu ngawengku dahareunana, sing saha anu ngawengku tata nilai senina, eta bakal jadi raja peradaban. Nek jujur-jujuran sesuai teu kudu jauh. Ai Purwakarta teh kota naon, kabupaten naon? Kabupaten Dahar. Kabupaten Dahareun ikonikna eta. Jelema beunghar ku Dahareun. Bu Haji nu kamari mantuna sasarangan Om Jen nyalon bupati. Beunghar ti mana? Ti nu Sate Maranggi. Beunghar ti mana? Bakakak Hayam. Beunghar ti mana? Ti nu Sambel. Es Kalapa. Beunghar ti mana? Comro. Apa Bu Haji nugar gunung? Henteu, jelema nu nugaran gunung baleunghar henteu salatruk. Mikdi nguasai dunia Dahareun. Naon deui ayeuna geus tingkatan nu ayeuna. Naon tingkatan nu ayeuna estetika. Ayeuna teh geus lumpat deui. Estetika naon kabeh? Saha nu korban estetika? Awewe Indonesia. Huntu hayang siga huntu pemain drama Korea. Dikikir. Huntu dikikir yeuh urang Korea mah huntu dikikir bibirna ipis. Beungeut kieu urang bibir gede huntu dikikir siga doma Garut ku aing perhati. Dikeprok. Bisnis naon nu tiap bulan puluhan miliar jadi jelema korban. Kunaon korban ieu awewe Sunda? Sabab awewe Sunda teu apal ka dirina kumaha ngolah beungeut. Pan geus aya dahar geus aya koneng, aya seureuh. Kunaon teu diajar eta? Geus Sunda ngajarkeun kabeh, geus diajar di kakaruhun. Batur mah geus bisa ngarobah, ngabranding. Urang seureuh teu di branding, koneng teu di branding, di brandingna ku saha? Ku sido muncul di Jawa. Iya. Jadi mulangkeun urang teh beunghar, Sunda teh Jawa Barat teh beunghar. Loba klibuk teu kalebok teh nya. Kunaon jadi miskin? Sabab para pamimpinna teu ngarti filsafat. Jugjug diuk we teu ngarti. Pidato dipanggilkeun tek, lain Om Jin lain. Da Om Jin mah ngajalankeun kieu pan teu ngarti, dibobodok ku sekda. Dibobodok ku kepala dinas, diteken ku dewan, bubar pikiran teh. Ai Dedi Mulyadi nagen aing mah tanya ka Ibu Sri.
hese di pangarunan lempeng aing mah. Naon sababna? Sabab kuring mah lain ukur hayang pepujieun, lain ukur hayang ngumpulkeun sora, lain hayang dua periode, lain eta kuring mah. Kuring mimpin kudu aya legasina, kudu aya tatapakanana, kudu aya urut. Itu nah ieu nu dimaksud. Nah ku kituna branding jeunkeun ayeuna. Jadi ayeuna teh urang teh abad kumaha? Abad teknologi anu dimodifikasi ku tradisi, atau dibalik abadna abad tradisi dimodifikasi ku teknologi. Ih, rantas pan make kabaya seragam apal sabaraha hargana tinggal ningali judul di APBD. Nah ya, iya. Ngan urang makan gitu ngaku urang Sunda make baju Sunda ngadaguan anggaran daya ngaranana hari jadi teh naris ya ka Kabupaten Purwakarta teu nyaah nyian baju sorangan ari nyandung bisa sia teh ai ka nu ngora dipangmelikeun baju nu alus aya hari jadi kabupaten mung make baju nu alus. Saha anu teu ngarti ka Purwakarta, saha anu teu ngarti rata-rata ASN. ASN naon? Sabab ASN teu diajarkeun nilai. AS-nya diajarin nilai. Begitu ASN tuh di prajabatan harus diajarin Purwakarta tuh apa. Makanya kuring kan aya cerik tadi Purwakarta digambarkan makhluk nu ngarti, nu nyari, nu bisa nyarita. Aya Purwakarta makhluk nu nyarita, nyarita. Purwakarta makhluk nu napasan, napasan. Purwakarta makhluk nu boga rasa, boga rasa. Aya Purwakarta makhluk nu boga kanyeri, boga. Saha Purwakarta? Taneuh, cai, angin, panan poe. Eta teh Purwakarta. Boga kanyeri, boga kapeuri. Gunungna ditugaran nyeri, caina di Cemaran nyeri nyarita ku nyarita engke lamun manehna nyarita teu didenge males deuleu. Terakhir naon masalah deui ayeuna? Generasi saha? Generasi muda. Kunaon kuring nyarita terus-terusan? Kenapa saya bicara berulang-ulang? Buka jari Pak Dandim, Pak Kapolres, Pak Ketua PN. Di era 80-an, era 90-an, anak-anak yang miskin itu kreatif. Dia kreatif tumbuh. Nungalah yang nyari kayu bakar, yang jadi kuli mikul, batu, yang ke sekolah jalan kaki, yang naik sepeda, yang ke sekolah bawa daun jati, ke pasar dulu, bawa tali, yang penting sekolah. Anak-anak miskin jadi aktivis. Kuliah jadi aktivis, tinggal di sekretariat, nginep di mana saja, jadi aktivis kritis, demonstrasi segala kritis, tiap malam kajian, badannya kurus-kurus, koran satu rebutan oleh banyak orang, satu majalah oleh 30 orang, saya ngalamin. Buku satu rebutan. Hari ini jadi jaksa agung asal Majalengka, jadi panglima TNI asal Pangandaran, jadi Kasad kelahiran Bandung, keturunan Batak. Banyak orang-orang survive. Kenapa dia berangkat dari kepedihan, tapi dia menebus kepedihan itu dengan kesuksesan. Setiap hari dia berpuasa Daud Senin Kemis, badannya kurus-kurus, rambutnya panjang, matanya kurang tidur. Mereka adalah orang yang baca dalam setiap waktu. Hari ini terbalik. Apa yang terjadi? Anak-anak orang miskin berperilaku orang kaya, pakai skincare, motor kreditan, ibunya sudah berbalut debu, anaknya bergaya di pinggir jalan, pakai handset, HP. Outing, asetnya nurun. Anak orang kaya sekolah di sekolah internasional, sekolah unggulan, anak pejabat, anak konglomerat satu sekolah yang punya akses sama berkumpul di situ. Setelah itu politiknya berbeda dengan dulu, dipilih oleh rakyat. Yang dipilih oleh rakyat dua, dia punya akses kekuasaan dan punya akses keuangan. Jujur, yang tidak punya itu sulit terpilih. Bener tuh? Anak kades jadi kades,
Anak anggota DPRD jadi anggota DPRD, anak bupati regenerasi jadi bupati, anak gubernur jadi anggota DPR provinsi. Suksesnya cepat. Jujur saja kita. Akses ke partai juga sama. Mereka ini ada di sekolah-sekolah pinggiran. Guru-gurunya banyak cuek. Kenapa stres? Gajinya rendah, belum diangkat jadi PNS. Atau ASN juga malas. Tiap hari nongkrong. Yang mabuk kumpul dengan yang mabuk tanpa akses. Apa yang terjadi nanti? Mereka akan tertinggal jauh. Yang ini ke atas, yang ini. Dan tidak menutup kemungkinan akan pemberontakan pada suatu saat. Kenapa? Kalau di Amerika lahir underground. Saya ini lagi menangani SMA Negeri 6 Garut. Tidak sederhana dan bukan hanya penelitian bully, bukan. Menurut saya ada aspek psikologi yang menempa anak-anak muda hari ini. Ada kelompok Jepang di mana anak-anak itu melakukan pertukaran darah, disatukan, dan itu bisa jadi bunuh diri massal pada suatu saat. Saya menerima pengaduan dari suatu daerah di mana anak-anak remaja di bawah umur 9 tahun melakukan sodomi, dan sodominya ditonton oleh banyak orang. Mereka dan itu mohon maaf di masjid, di toilet masjid. Ini terjadi. Yang miskin semakin nggak punya akses. Mohon maaf ya, banyak yang di bawah umur kemudian jadi korban oknum guru ngaji, dan itu ratusan. Saya nanganin. Saya yang merintahkan kejar sampai Kalimantan Timur, korbannya 20, 30, 50, 100. Ada yang pamannya, keponakannya, ada kakeknya, ke cucunya, ada bapak tirinya, ke anaknya, ibunya jauh pergi jadi TKI. Ini problem Jawa Barat. Kenapa? Anda pelajari lingkungan yang rusak, tata ruang yang hancur, racun dalam setiap waktu, kemudian racun dari media sosial dan HP yang dikonsumsi oleh anak-anak di bawah umur. Kenapa? Generasi lemah pada suatu saat. Mereka nggak bisa lagi berlari karena nggak punya napas. Mereka tidak pernah jalan dalam hidupnya. Mereka tidak pernah baca dalam hidupnya. Hidupnya penuh dengan emosi kebencian. Maka dia hunus bunuh dalam setiap waktu. Bukan kenakalan remaja, tapi ini kriminal. Dan ini perlu psikologi. Maka hari ini saya sudah mulai menyusun strategi. Setiap sekolah harus dampingi psikolog. Tidak bisa oleh guru BK. Ini negara darurat. Makanya lahirlah barak militer. Itu solusi sebenarnya. Kenapa? Problematiknya kompleks. Barak militer sukses barak militer. Anak-anaknya tumbuh. Tetapi anak-anaknya tidak mau keluar dari barak. Kenapa? Dia betah di barak. Karena apa? Karena pelatihnya penuh cinta. Kenapa? Mereka trauma pulang ke rumah karena menghadapi serigala namanya orang tuanya. Problem. Kenapa? Lingkungannya sudah buruk. Untuk itu, apa kita ini para politisi mau gini aja? Mau berpikirnya hanya dalam setiap tahun ketok anggaran perda-perda? Bukan, enggak. Apakah berpikirnya hanya rutinitas pembangunan visi misi? Tidak. Harus ada out of the box. Harus ada pemimpin yang hatinya hidup, bukan hatinya mati. Harus ada pemimpin yang pikirannya hidup, pikirannya mati. Harus ada pemimpin yang tidak terdoktrin oleh peradaban manapun, kecuali punya keyakinan bahwa bangsanya, daerahnya akan maju hanya dengan keyakinan dan ajaran leluhurnya menuju masa depan. Tiongkok sudah membuktikan, Jepang sudah membuktikan. Kenapa kita tidak? Ini yang dimaksud. Untuk itu saya mengucapkan terima kasih pada semuanya. Kenapa di bahasa Indonesia kan? Karena ini perlu dimengerti oleh banyak orang. Ini nilai, ini semangat, ini hidup. Dan bagi saya kepemimpinan bukan persoalan jabatan. Kepemimpinan rasa, cinta, dan satu kesatuan. Maka dalam dirinya tumbuh, tidak ada jam kerja, 24 jam hidupnya untuk sebuah negara. Itu hidup pemimpin.